Ya hayam nih lila gede. Aing jual ah, sugana tukang karama, keur meuli udud ah. Cal hayam. Harayam hayam tadi sieun kieu eh jelema nih aya kitu ngajual hayam ya ah. Harayam. Eh, Mang, ada ya. Jual hayam. Siap. Nah, leutik hayam lagi bari begung. Ah, iya ah, dijual teu boga keur udud ya. Aing mah meuli leutik kieu. Bae gocap, Mang, gocap. Ah, moal aing mah. Sabaraha atuh, Mang? Burul teu boga keur udud jeung kopi ya hujan. Bae 30 mah. Heeh, bae lah, ngeura tereh. Heuh, meh teu lila. Heeh. Yo, duitna yo. Siap, Mang. Ah, nuhun, Mang ya. Heeh, siap. Apa yang ngecal hayam? Oh, moal mah. Ieu alit keneh hayamna ieu tuh. Ieu tos ageung mejeuna Oh, eta mah. atuh. Bibitna kaya deui di calon mah tuh. Eta tos kenging nih hiji. Nya nya ti pelitong mah. Ti saha? Bari alit kieu. Duka abi teh terang teh. Ke Bari ah bisa jeung kita 60.000. Gehelnya sampai gitu 60.000. Lain Eh. asa wow hayam teh. Ah, Nu abi teh aya uy-uy hiji deui. nya pilarian atuh ah. Dagang menang meser atuh. Nya dasar kieu pisan nu pina ningal. Da hayam teh seueur. Ningal heula atuh. Yo. Wah, iyo. Yo yo yo. Nang meser. Eh, Peser deui mah. asli na. Peser deui. Ada nu abi mah. Abi kumaha? Ah, di bodoh mah aman. Bodoh salah. Asli mah. Ah, peser deui we. Eh. Tuh, hayamna kieu pisan. Ay, jadi nu abi. Nya sok atuh ica eta. Mana moal. Wah, dibobodo beneran emang mah. Rugi atuh ah, abi ah. Oh, da ieu mah abi itu palingan Peser aya. deui we wayahna. Ah, moal ieu mah. Ah, rugi atuh. Lan dau hayam di aku batur duit geus cul anu mah rugi. Ah, kata apa lah.